Hai. Hei, naon? Urang rek nanya ya. Anger. Ungkek. Si anjing lain beda. Jawab, tuh. ya. Heeh, sok. Sabun sabun naon anu genit? Anjing mana pertanyaan anu lain atuh, Ji? Eh, loba pertanyaan mah. Teh anu asup akal maksud urang teh. Asup akal eta oge, Bray. Eh, dengekeun, Ji. Dikupingkeun, Bray. Sabun mah di mana-mana jang mandi. Eueuh sabun nu genit. Ah, ya. Di mana-mana orang nanya, cek orangnya pasti aya jawabanana, Bray. Matak berpikir secara logika, Bray. Astagfirullahaladzim, Ji. Euy. Sabun mah aya ge sabun cairnya, sabun cuci, sabun mandi. Eueuh sabun genit ai maneh. Astagfirullahaladzim, Bray. Euy. Aya, hiih. Anjing. Ya, penonton maneh ge apaleun lamun misalnya sabun mah eueuh nu genit. Aya. Eueuh. Penonton orang mah pasti apaleun teu siga didinya, soalna otak didinya na mentok. Wani tanyaan aing mah, Ji. Buktikeun. Sok. Gas. Siap. Sok. Para penonton. Euy. Cik, penonton komen-komen buktikeun ka si Bray, piraku teu bisa ngajawab nu kitu wae oge. Sabun sabun naon anu genit? Eueuh. Aya. Eueuh. Aya. Ih, rarudet maneh. Ih, didinya anu rudet teu bisa ngajawab. Sabun naon atuh? Sabun colek. Au. Eta mah Genit. da tetep eta mah, Ji, jang nyese eueuh sabun. Pan genit au. Mentang-mentang nyolek sabun genit. Heeh, Colek. genit, matak colak-colek teh genit. Banget.